Leuheung santai. Kabeneran papanggih. Papanggih jeung di dinya. Eta cenah aya bejana ngulik di dinya. Oh, iya pasti ku bilik mah bedol atuh da aya ayang ayang ieu hayang pantes ya teh rek ku bilik anyam ieu nih mata elang ieu teh. Tadi yo yo nguriling ka ditu da tiris teh make bilik mah atuh. Lain ngabilik, ngulik, ngulik teh oge. Oh, ai eta mah lain ku kenteng. Luhur eta mah ku asbes. Ku asbes pati heula oge. Eueuh, ah eueuh kenteng mah horea mangkutanana ripuh. Rek ku asbes, rek ku asbes. Lain nanyakeun di dinya cenah bisa jadi ngulik terus. Ente make pupurus ieu mah ditaplok langsung ieu. Tah ieu teh teu dipupurusan mang tah. Ya. Teu di teu di nanyakeun eta ieu. Tah ieu teh teu dipupurusan kan di gitu ditaplok langsung dipaku. Dinya teh di lain nanyakeun ieu bilik, lain nanyakeun bilik eta cenah bejana jago ngulik kana ngonten sagala rupa bisa. Oh, henteu eta ai urang mah ieu mah ngan ku bilik mal make busa moal. Geus we ku bilik ai urang mah mal make busa ieu teh. Geus hararese. Di dinya ya, lieur-lieur teuing ditanya teh. Moal mah ah naon make kudu ku busa meureunnan leleh kapanasan oge.